Firoh ti Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Pak dokter. Pak dok yang 11. Duh ya tahu sabaraha? Jam 1 pae hade aing sakalian. Juga milu mayaran bae ongko. Ayo ngajina beka jam 1 irah lohor. Jang ieu turunkeun aing pusing ningalina ya. Namun saya kurang arama eta teh maafi faedah. Jamaah rahimakumullah, apa yang harus diperbaiki? Hirup kurang. Ibu-ibu nu kamari can salehah, mengpeung loba ibu-ibu. Didoakeun sing sarolehah. Amin. Aya nu sok pawel ka salaki aya. Aya. Pagi lamun aya nu bawel cek salakina kudu kumaha ulah dicarekan. Cek Kanjeng Nabi wala tuqabih. Jangan pernah memarahi sang istri. Hidup ibu-ibu. Hidup. Kenapa ibu tidak boleh dimarahi? Ibu sengaja oleh Allah tidak diciptakan dari tulang kaki Nabi Adam. Kenapa? Karena perempuan bukan untuk diinjak-injak. Oh, nu sweet-sweet aing ge sorangan lah. Hidup ibu-ibu. Sengaja Allah ciptakan ibu dari tulang rusuk Nabi Adam. Tulang rusuk itu posisinya sangat dekat sekali dengan hati. Karena memang wanita hanya untuk dicintai dan disayangi. Hidup ibu-ibu. Tuh pasti saweran ngalir ti bunda. Dan biasanya bunda mah. Bunda mah cenak ngebeji kan ada sport mobil kan. Sok itu biasa. Jamaah rahimakumullah Pak Haji. Urang cenah kudu kumaha lamun pamajikan rewel bawel ngawak wak bae. Da cek Kanjeng Nabi ulah dicarekan mending keneh bawa bae ka toko emas. Satojo ibu satojo.
Udah oh, dibantuan gua aing satuju. Cek salakina teh, enggak saja cenah mampung tahun baru Hijriah dipangmelikeun ku urang 5 gram berarti 3 nyuna tengah. Tapi geuning angger bawel, lamun angger bawel keneh malam Jumat kaliwon kamari kuduna mah geura sereun bae kana gigireun sumur. Tuluy kumaha? Heeh, kunjulungkeun. Engke jam 12 peuting tungguan ku bapak kira-kira nu kaluar teu jero sumur pamajikan apa jurig. Salakina rewaseun nu nonghol jurig cen salakina teh. Jurig, nah maneh nu kaluar teu jero sumur lain pamajikan urang. Jurig na ngajawab, "Kumaha cenah Kang? Abdi teh cenah tos ngantosan sumur ieu teh 30 taun nuju adem ayam di lebet sumur. Keur enjoy. Ujug-ujug pamajikan Akang milu asup." Dagas bakat di darat bawel di jero sumur yang awak-awak jadi aing nu elehan kaluar cenah kitu jadi awe bawel mah boro-boro ku salaki juri ge tersepeun oh bapak-bapak langsung kadenges biasa aja guys. Bo, tapi apapun konsekuensinya saya yang paling takdim wa takriman ka bunda. Ka indu, ieu indu urang sarere. Bisi gaduh hajat, urang doakeun. Amin gitu. Amin. Allah berikan yang terbaik buat beliau. Amin. Amin. Haji kudu kitu, kudu kitu. Uing mah pangsieunna ku indu. Kuring balik ngaji di Majalengka lebih tepat dari Talaga Kulon, ditelepon ku indu, langsung diangkat. Ayeuna ge nungguan telepon aing ti indu. Lamun titah balik, aing bareng balik aing mah. Ngan ieu teu rek disada-sada cenah. Tapi ditelepon ku Pak kepala kantor. Asina padahal uing sok ngalakalan. Ji, bisa ke kantor ke Kuningan enggak? Pak, saya di Ragung setengah jam ke Kuningan. Ieu ge setengah opat. Atuh datang ka ditu teh ngabsen. Acan ngobrol jeung bapak balik ka Cilipin setengah tujuh. Ameh teh nyeureun hate ku isuk diomong kieu. Udah gini aja Kang, teh. Besok saya menghadap di ruangan Akang setengah sepuluh. Teh nyeureun hate padahal mah aing teh nolak. Buka ya teh tambu makan. Tapi ditelepon ku indung mah subhanallah. Ji di mana? Abi cinta nuju uih ngaoskeun mah ti Talaga. Aya pareogi naon? Ieu si Dede rek lahiran. Adik kuring nu pontot. Anu dokter spesialis dalam di Juanda. Haho haho. Teu percayaeun aing boga dokter adi dokter spesialis. Teu kabeungeutan meureun heuh ca. Puas, puas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.